Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, tepang di sareng Singkuring pun Muhammad Faisal dina program Warta Sunda. Aya warta nono ae dina dinten ayeuna teh, mangga urang sakseni warta selengkepna. Seni beluki waring sampir ka pepohokeun. Dina ayeuna oge ukur dipintonkeun ku sawatara seniman anu masih haat ngamumule eta seni buhun. Salah seorang seniman di pagar ageung Tasikmalaya, Kang Sule mintonkeun. Eta seni beluk di basisir situ Jati Gede Sumedang pikeun diwanohkeun deui ka masyarakat Sunda anu ngahajar riung mungpulung dina kagiatan Sabajagat Pustaka Sunda poe Minggu nu anyar kaliwat. Beluk teh lain seni pintonan, tapi seni kalangenan anu muncuhula ti masyarakat agraris. Ilaharna eta beluk teh dihaleangkeun wanci peuting ku para patani anu tugur di sawah atawa huma, sangkan parena teu digalaksak sato leuweung. Pikeun nyeuhkeun hawa jempling jeung kakeueung, nyasaban patani anu keur tugur teh sok silih calukan bari dihaleangkeun patembal-tembal. Kiwari mah eta seni buhun teh geus meh-mehan, taya dikieuna lamun teu haat dipiara ku sawatara seniman buhun kawas Kang Sulema. Pangna kitu kaayaan jaman geus robah, sedengkeun seni beluk mangrupa seni kalangenan anu gede pakaitna jeung kaayaan alam agraris. Sanajan kitu, eta seni beluk teh bisa dihirup kuripkeun deui. Upama eta seni buhun teh aya pembaruan atawa renovasi dina sawatara hal kawas cara midangkeunana, rumpakana jeung sajabana. Dian teu ngeuyeban ngeunaan beluk, Kang Sule nu diaping ku Kang Tatang anu tayalian salah saurang sastrawan Sunda teh mintonkeun sajumlahing pupuh dina wangun beluk bari dipiri ku Aditra Gambang turta ngajarkeun prak-prakan ngaleangkeun beluk. Kukituna mantak pogot nulalajo. Eta pintonan teh dina emprona mangrupa ketak pikeun ngeyeban literasi masyarakat Sunda anu kabengkeut dina komunitas Dunia Pustaka Sunda anu saban tauna dilakonan kagiatan Sabajagat. Lian ti ngeyeban pangoruh kasundaan atau kagiatan dieyeban ku kagiatan melak tatangkalan dileuleuweuk anu bulicir. Minangka bukti yen orang Sunda mah haat kana sarakan. Pamiarsa, mung sakitu anu kapihatur program Warta Sunda dinten ayeuna. Simkuring pun Muhammad Faisal, amit mundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.